Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng enjing, murid-murid ibu sadayana, kumaha damang, tepang deui sareng ibu Abila dinu pangajaran bahasa Sunda di kelas 2. Urang awitan materi ieu ku bacaan basmalah sasarengan. Bismillahirrohmanirrohim. Masih dina pangajaran 5 nyaeta urang bakal diajar materi ngaregepkeun dinu kaca 52 sareng 53. Masih aya pakaitna sareng cara hidup sehat. Mangga ku hidup dibaca, saatos dibaca urang ngajawab pananya sasarengan. Saatos dibaca caritana, ayeuna urang lajengkeun ngajawab pananya nu aya di kaca 53. Ngajawab pananya dina kaca 53 teh nyaeta aya patalina sareng carita anu tadi tos dibaca. Pertarosan kahiji, nuju naon dadi tabu salapan wengi? Nuju nongton TV. Nu kadua, naha emakna dadi jengkel? Sabab papatah emak tara dipalire ku dadi. Ya, kenapa ibunya jengkel kepada dadi? Karena nasihatnya tidak pernah didengar oleh dadi. Jangan seperti itu ya. Anu katilu, tabu sabaraha dadi masih keneh cindekul nonton TV? Nyaeta tabu salapan wengi masih nonton TV ya jam 9 malam. Harusnya sudah tidur. Nah, yang keempat, saha anu ngalihkeun dadi bobo ka kamar? Nyaeta bapa uih ngaronda ngalihkeun dadi bobo ka kamar. Nu kalima, kumaha kaayaan dadi balukarna tina nongton TV nepi ka peuting atanapi dugi ka wengi ya? Apa akibatnya yang diterima oleh dadi setelah menonton TV sampai larut malam? Rieut mastakana, utah-utahan sareng awak laleuleus. Jadi kepalanya pusing, muntah-muntah, dan sakit-sakit badannya dikarenakan masuk angin. Akibatnya dadi tidak bisa masuk sekolah. Nah, anak-anakku semua tidak boleh seperti ini ya. Jadi dadi itu adalah contoh yang tidak boleh ditiru. Salajengna urang latihan ngalengkepan kalimah. Anu kahiji, aya kecap ngepel. Mangga ku hidep dieusikeun kanu soal nu aya dina buku hidep. Nu kaduana, aya kecap sasapu. Mangga dilebetkeun dilengkepan. Itu oge nomor 3. Nomor 4 sarang nu terakhir nomor 5 kotor. Jadi kumaha cara ngeusikeunana? Kotor, baju kotor, kedah enggal diseuseuh sapertos kitu mangga dikerjakeun dugi ka rengse. Biasanya sadayana salajengna materi ngeunaan mikaweruh huruf kapital. Sapertos kumaha huruf kapital? Sapertos ieu nya diawit huruf A, B, C, D, E, F, G dugi ka Z. Nah, ayeuna upami atos mikaweruh huruf kapital urang diajar nyeratkeun kecapna. Huruf kapital osok digunakeun pikeun ngamimitian nulis ngaran jelema. Huruf kapital oge sok digunakeun kanggo ngamimitian nulis kalimah. Contoh nuliskeun nami, nami anjeun sareng nami rerencangan. Contona A. Ahmad, Yusuf, Zahra, Ujang, Dadang, Kania, sareng saterasna. Tos ngartosnya sadayana.
Murid-murid sadayana kumaha tiasa ngerjakeun latihana, mudah-mudahan tos tiasa sareng tos ngartosnya sadayana. Upami teu acan ngartos mangga dibuka deui video pembelajaranana. Mung dugi dieu wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun.